Wilujeng wengi sadayana. Nami abdi Novian. Abdi rek ngadongeng tentang kancil jeung buaya. Jadi dina hiji poe sadang buaya keur moyan di sisi walungan. Jol sakadang kancil. Rek naon sakadang kancil ka dieu? Rek maling cai inya. Di leuweung eueuh cai dah halodo banget. Cak buaya. Kuring mah tara minum deui cai walungan. Ayeuna mah nginum teh cai kalapa nya bersin nya ngeunah amis. Jawab kancil. Rek naon atuh ka dieu? Cek buaya. Tadi mah rek ngalalajuan kulit sampean, resep tinggal reret. Eueuh bae nu kulitna alus seperti kulit sampean, ngan geuning bet kotor pinuh leutak. Omong kancil. Walungan saat kuring teu bisa teteleman pikeun mersihan tonggong. Omong buaya. Kulit saalus-alus jadi kotor kumaha mun dibersihkan ku kuring? Cek becang, kancil. Nya syukur bae ari daek mah. Jawab buaya, kumaha carana gitu. Cek buaya keneh. Kulit tonggong sampean dikumbah ku kuring, tapi caina kudu anu bersih, kudu di tengah. Cek kancil. Pek atuh geura luncat ka tonggong kaheula. Cek buaya. Buaya ngojay ka tengah walungan. Celam sakadang kancil ngacelomkeun sukuna ka cai. Tonggong buaya dicakarkeun ke ku kancil. Selang-selang tina cacakar sakadang kancil teh rogot-rogot nginum. Sanggeus rada lila nyakrana jeung geus sabahan nginumna. Pecong ngomong, "Tah, geus bersih ayeuna mah. Yuk kasisi deui isukan kuring ka dieu deui. Kudu unggal poe dibersihanana kulitna sampean teh, ulasina kotor lebar ku alusna. Heuk ari daek mah isu ka dieu deui. Ditungguin ka dieu," cek buaya teh. Sanggeus nepi ka sisi, jleng. Kancil luncat ka darat bari ngomong dina hanteuna. "Nuhun sakadang buaya, sampean bodoh. Mun teu bodoh mah kuring moal seubeuh minum daek pae-pae ku halapa." Gitu. Itu dongeng tentang kancil jeung buayanya. Hatur nuhun.